وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إلهي أنت مقصدي ورضاك ومطلبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Langkung tiupayun sumangga orang yang gak puji sinar syukur ke Gusti anu suci anu parantos mapari pirang-pirang nikmat ka urang sadayana. Alhamdulillah kalayan rahmat manfana dinadana tiyan urang sadayana dikaparingan kesehatan sareng kegiatan tiasa diumum bilhamdulillah ila kunggoni ngagungkeun barakinna Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Zailani salawat wa salam mugia tetap dilanjutkan ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng kasadaya kulawargina kasadaya sahabatna sareng kasadaya umat turun kana ajaran mantena dugi ka yaumil kiamat. Mudah-mudahan orang sadayana dalam umatna berjaya syafaatul uzma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, sateraja dilanjutkan hikmat amalia serta ilmu bulan. Semoga diurungan dan jantankan majlis doa anu kahiji urang khususkeun kanggo mursid urang sadayana Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad sareng Syekh Ahmad Sofibul Wafadul Alim. Mudah-mudahan marang kana salamina aya dina rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sareng mudah-mudahan utami karomah karena kalau urang sadayana malah mandar urang sadayana diangkeun jantan murid marantana ila hadrati Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad wa hadrati Syekh Ahmad Sofibul Wafadul Alim al-Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Barokah Fatihah kedua kanggo ahlul bait wal masakuni kali para putra dulur ciptana sareng sadaya selawat Tuhan pesantren surga yang mulia salamin alaihi kawi jangan lahir batin dunia akhirat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah Fatihah salajengna kanggo sadaya kali-kali kanggo sahabat kanggo penguatan dari hati jalan abdi keluar dari mata kami kesehatan bagian Allah Subhanahu wa taala dengan Allah para wakil lagi para penguasa yasa para penguasa dari kebijakan para sesepuh makulah para imam khatamah para bukan para anak itu yang saya berarti bahwa dalam negeri adalah
Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Barokah salah jenah kalau kejayaan agama sinar negara bangsa yang Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Anu salah jenah kanggo ikhwan wa akhwat al-fariqah ila dunia mugia diapunten saneskanten dosa-dosanana tetapi iman Islam ihsana kalayan kalupakeun dengan sifat anu yang mulia subhanahu wa ta'ala khususna kanggo almarhum Bapak dan Ayah wa ibu Rahmat. Mudah-mudahan anjina tempatkan Allah dan Allah subhanahu wa ta'ala. Pun kasadayana kalau merasa mana surat khusus bagi khusus Allahumma amdillahu warhamhum wa'afihim wa'afihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Salah jenah kanggo wajib urang menuju peneraman kedaman syahir wa iman kedaman bati aina diusul kedaman. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala sehingga dalam dipaparkan masumara tawakal wabil khusus berbagai Fatihah kanggo berguna manusia ajaran aina menuju rumah sakit karusan anjuna luwis mastakana cedera berdoakeun urang sadayana mudah-mudahan urang kali menggunakan sajengan di bawah kegiatan kondisi tinggal di dalam negeri kalian barokah warahmatullahi wabarakatuh. Nasib baru kedua sebelum Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
soleh, bagi takdir dan istri sehingga bulan kalimat soleha, minta ke Allah dan Rasulullah, Allah kita menjadi ulama. Sampai jawab al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selanjutnya kamu kemudian bersedia khususnya anu hadir di hadapan dia anu sami-sami memberikan kebahagiaan dunia sareng akhiratna. Mugia keluarga dan sahabat semoga dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala dijantankan keluarga anu sakinah mawaddah warahmah putra putri dewasa daya keturunan urang dijantankan jaminan saleh-salehah biasa istiqomah di ibadah Alina biasa itu galur bersambung dengan ngamalkeun tur melestarikan amalan tarekat kudu bersahaja. Allahumma ya qul ya raja al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kamu kasabna anu guruna anu bicarana anu patanina anu usahana kepada melagi adalah swasta sareng sanes kanten kasabna mugia sikaya dina kamajengan dan kita ika berkahana kalau dari Allah Subhanahu wa taala. Maka putra putri orang menuntut ilmu berartikan formal dan permana mugia dipaparin keterampilan dua cara sareng ilmu anu manfaat dunia akhirat dan orang anu cerdas cara berbagi. Allahumma ya qul ya hadzal al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin.
Kedua, pengawasan tanbih bagi diberikan kesenangan Ustaz Chandra. Ketiga, tawassul insyaallah bersyukuri. Keempat, pengawasan mankoba. Oke, hikmah ilmiah diberikan kesana kecintaan. Sakit turun menjadi acara harus dikadar syukuri selaku penata acara dan waktu pembesaran kalbatan. Petugas orang tersenang iman cek sebuah istimewa kataan diri asal bertugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله لمن
Bismillahirrahmanirrahim. Ia pangiring-iring ti pamusta guru almarhum Syekh Abdullah bin Muhammad, peminggihan ti Patapan Suryalaya Kajimbaran Rahmaniyah. Dawuhanana khusus kangge kasadaya murid-murid pamuga istri sepur anom, muga-muga sing nanjar kawentenan masing-masing rahayu sareng panjangna ulah aya kawengkahan sadaya. Oge menjadi papayun negara sinatambi kamuliaanana kaagunganana tiasa nangkayuman kasadaya angkir-angkir naukan kasadaya yatna paparing karahajaan kajembaran kanikmatan ku Gusti Maha Suci Dzahir Batin. Jangan singkuring menjadi pandangan torekal qadiriyah Naqsyabandiyah ngaturkeun kagagalan wasiat kasadaya murid-murid oma sing hade-hade dina sagala ulama ulah aya carekeun agama dan negara. Eta dua-duana kaulaan sapantesna samistina kudu kitu manusa dina kaimanan tegesna tiasa mawujudkeun karumasahan terhadap agama jeung negara taat ka hadratillah nu ngabuktikeun parentah dina agama jeung negara. Ingat sakabeh murid-murid ulah kabaur ku pangrujuk nafsu kagendam ku panggoda setan sina awas kana jalan anu matak maempatkeun kana parentah agama jeung negara. Sing telik kana diri bisikatan ku iblis anu nyelipkeun dina batin urang sadaya. Anggur mah buktikeun kahadian sina bedal dina kasucian. Kahiji kasaluhureun ulah nanggung saluhureun harkatna atawa darajatna. Buktina kabogana esku kuruyuk anggur jeung batur-batur. Kadua kasasama tegesna kapapantaran kurang dina sagala-galana ulah rek pasea. Sabalikna kudu rendah bebarengan dina anggoni ngalakukeun parentah agama jeung nagara. Ulah jadi pacoprekan pacepadan bisi kaasukana pangantika adaun anu hatina jadi pilaran salawasna di dunia nepi ka akhirat badan payah susah. Katilu kasahandapeun ulah aya ngahina utawi nyiet mereka sulika henteu daek ngajenan sabaikna kudu hemat kalawan kariduan walau sinang rasana mungkiratina. Ulah sinang marasa rewas dihiras rasa kapakas mamaras anggur dituntun dituyun ku nasihat anu bangebut nu matak nimbul kedulut bisa nampak dina jalan kahadian. Kaopat kanu akhir jeung miskin kudulas kasih someah tur budi bersih sarta daek mere mawe nganyatakeun hate urang sareng. Gerak desakeun awak urang sorangan kacidatina ati dina kakurangan. Anu matak ulah haek kajonggeunang-geunang dewe kemudian dak pake miskin teh hayang sorangan astu kana pangeran. Kan gitu kebiasaan manusia penuh karumasaan sanajan jeung sejen bangsa sabab tunggal turunan Nabi Adam alaihissalam numutkeun ayat 70 surat Isra kanu pisudaeun akhir
Kacida ngamuliakeunana kami katurunan gendam jeung kami nyebarkeun sakabeh daratan oge kelautan jeung ngarizkian kami ka maranehanana anu aya di darat jeung lautan jeung kami ngutamakeun ka maranehanana malah leuwih utama ti makhluk anu sejenna. Jadi hati ieu ayat nyaeta akur jeung batur-batur ulah aya kuciwana nurukeun ayatina surat Al-Maidah anu sunnana kudu silih tulungan jeung batur dina anggonan kahadean jeung katakwaan terhadap agama jeung nagara. Soson-soson ngalampakeunana sabalikna ulah silih tulungan kana jalan perdosaan jeung permusuhan terhadap parentah agama jeung nagara. Ari sebagai agama seagamana nurutkeun surat Al-Kafirun ayat 5 agama anjeun keur anjeun agama kuring keur kuring suratna ulah jadi papaseaan kudu akur jeung batur-batur tapi ulah campur baur. Geuning dawuhan sepuh baheula sinalogor dina yang jauh ulah sareng pikulanna lamun kurangna teu kitu tahtu hanjaka di akhirna. Karena hari mantap kugenah terhadap badan orang masing-masing eta teh tampak amal perbuatanana. Dina surat An-Nahl ayat 112 diunggeulkeun kieu. Gusti Allah geus maparing contoh pirang-pirang tempat boh kampungna atawa desana atawa negarana anu dina eta tempat nuju aman santosa rumah limpah lah jinawi kari-kari pendudukna nu nyicinganana teu narima kana nikmat ti pangeran maka kudu bae dina eta tempat kalaparan loba susah loba karisi jeung sajabana kitu teh samata-mata pagawean maranehanana. Kulantaran kitu sakabeh murid-murid kudu anu pilih jeung pamilih dina nyiar jalan kahadean lahir batin dunia akhirat sangkan geunah nyawa betah jasad ulah jadi kemungkahan anu disuprih candeung keluarga. Teu aya niat pagawean urang sarerea thariqah qadiriyah nasyabandiyah amalkeun kalawat niat keur ngontra sagala kahadean zahir batin keur nyingkahan sagala kagorengan zahir batin anu ngeunaan ka jasad utawa nyawa anu dirurung ku pangujuk nafsu digoda-godana setan. Ieu wasiat kudu dilaksanakeun ku sadaya murid-murid supaya jadi kasalamatan dunia dan akhirat. Patapan Suryalaya 13 Februari 1956 ieu wasiat dihaturkeun ka sadaya ahli Haji Ahmad Sohibul Berterjemahan. Ranggayan mutiara hiji ulah dewa ka ulama anu sajaman, dua ulah nyelaskeun kana pengajaran batur, tilu ulah mariksa murid batur, opat ulah kedal sila upama papanah kudu asih ka jalma nu kang iwat ka maneh pangarsa guru Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وأصحابه
سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والرفقة والتابعين وتابعين لهم إلى يوم الدين شيخ الإسلام لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح أئمة المجتهدين والمحدثين والعلماء الراشدين والقراء المؤرخين وأهل التفسير والمحدثين وسائر السلف سنة المحدثين وإلى أرواح كل ولي والمسلمين والمسلمات مشايخنا وأولياء وليا من إلى سرها شهور الله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح أهل سلسلة القادرية والوسطية والتحقيق بخصوص الحضر بشرطه الأول وسعده على بشر شيخنا عبد القادر الزيداني قدس وسر شرف سنين البعض وسر شمعه الكريم وسر سسر السقط وسر الشامل وسر سياسة المسجد وسر سجاد المسجد وسر شيخ الحمد الكريم وسر شيخ ركسبا ويرد شيخ ركبا إلى بسم المبارك شيخ عبد الله مبارك بن محمد صلى الله عليه وسلم صحيح الله العالمين وأظلم وأموال سلسلتهم ولا الشيخ لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح والدنا ووالدكم ومسجدنا ومسجدكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أسلم إلينا ولمن علينا ولمن أوصلنا واستوصلنا وقرأنا من جدهم على الخير شهر الليل والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض ومغربها ومن يمين السماء
La ilaha illallah
wargina sareng sadaya sahabat sareng sadaya Allah nuparang nuhurkeun kalawan dipapari pira-pira karawah Allah. Maka isu bocor kita pada paling tak ringkas dan serius ke menakim nasrutul oleh wa imamul ulama saya yang berupa imani kondosul dari kondosul. Yang penting kita pukul berlari pimanakim diri sareng kita mencapai wakil pimanakim saya berupa dir. Mudah-mudahan manfaat asalan dulu lamun kesalahan masing-masing adamu. Kalau kabulkan kamu kagungan ia menakim. Mudah-mudahan keberkahan kagungan ia menakim. Gusti Allah suci kau dan sadaya. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Mencoba katilu puluh hiji nyarioskeun sida melupakeun nyium pandangan kang Nabi waktu ziarah. Di waktu anjeunna angkat ziarah ka eyangna ka Madinah barang sumping ka Wudhu Syarifah ka kulaman anu mulya. Anjeunna ngadeg di payunana kenging opat puluh hiji. Pandangan duanana di kanan dan enakeun bari beunang di dua baik. Dunubi kanawul bil bahri baliya aksaru kabislil jibali summi baliya akbaru walakinna indal karimi idza apa janahu bidahu di baliya asgoru nartosna arido sasimabdi ibarat bulan laut ibarat gunung luhur malihat laku agung nanging upami Gusti nulungan ngahampura ibarat hiji janjang metu malih irang ras anjeunna munajat deui punya dua bait. Bihalatil budi ruhi kuntu ursiluha Tuqamilul ardo anni wa yana ibati Wa hadi naubatul asma'i qad hamdorot Wabnud yaminaka kaitu nobi asapati Hartosna waktos terbiti Gusti rusi abdi di jurung ngadesak kadapa Gusti wa wakil abdi dupi ayeuna abdi pribados lumeus mugi pandangan Gusti kaluarkeun ka abdi barang paratos kitu jual pandangan anu mulia keluar ti Wudhu Syarifah. Teras kusaya berukon di Cepeng, sarang diambung, sarang disimpan di luhur emas takana. Lagu itu menginginkan saya berukon di depan Rasulullah Sallallahu Al-Fatihah. Allahumma bi asma'ika al-husna wa bi asma'i nabiyyika al-mustafa wa bi asma'i wal kalamil qadir mujtama ta'ifun mana min kulli wasfi wa ayyuna musyanatika wa Muhammad wa bi tarikina wa jamala wa sarik ya suduran wa yasin bi umuran wa bi Allah mana ukun ya mana ukun ya dina wa istimya wa lana wa balim ya malana wa tawbal ya tawbatan wa subhatan wa sunja wa jatana wa ja'ana ya mutabina li syariati bi kal mutasibina bi al mutadin jadi wa sunnati wa tawbatan bi sunnati wa tarina kullu sabati wa sunnati jurati wa kullu majal wa syai'in bi masabi yamin ya arhamar rahimin wa taslimu bi amrillah walhamdulillah
amaliyah parantos dilaksanakeun urang sadaya dikawin dibuka di acara dugi ka doa manqobah nongek. Mudah-mudahan barokah keagungan kemuliaan fadilahna dipaparikeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah. Urang sareng sami hadir. Amin ya Allah. Rabbana umumna kaum muslimin muslimat mukminin mu'minat. Amin ya Allah. Amin. Wargi hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Dina sasi Dzulqa'dah ieu sasi ke-11 dina rancangan tahun 1442 Hijriah. Nyata sasi Dzulqa'dah di mana dina sasi teh sasi kamu melaksanakan tawasul ka para rasul oge hadiah ka para wakaluhun. Oge tiasa disebat sasi teh sasi kamu ningkatkeun babaktina urang ka alun maha suci. Oge tiasa disebat oge tawasul naon manaki dina sasi teh nyata sasi kamu tobat ka Allah Subhanahu wa taala tina rupi-rupi dosa nu dilampahkeun ku urang. Poin sakitu panginten dina ieu sasi Dzulqa'dah ieu teh urang ningkatkeun tobat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Eling-eling rasa kabeh jalma iman kudu tobat ka Allah kalawan tobat anu salaras-larasna. Tadi dina manqobah diulingakeun nyata manqobah nu ka-30 hiji dina bait anu kaetima tentang tobat. Dunubi kamal jilbah ribal hiya aksaru kamismil jibal isami bal hiya akbaru. Hari dosa sim abdi saur si Abdul Qadir lima kongkang Rasul salami 40 lintan 40 wengi ngawong ngamukim. Anjeunna dumeus nyuhunkeun pangampura ka Allah Subhanahu wa taala di makom Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hari dosa sim abdi ibarat budak laut, ibarat gunung luhur ngalihan nanging upami Gusti nu loman ngampura ibarat hiji jangjang ramatu nalisiran dina pada Allah teh lautan ngampura. Nu penting urang sumembah ka Allah sumerah ka Gusti Allah atas rupi-rupi dosa nu dilampah kurang sadaya. Allahumma lautan hampura upami urang nuntun pangampura ka Allah insyaallah Allah baris dihampura. Sanajan urang dosa sagede gunung saseueun budak insyaallah Allah baris dihapunten. Malah di mana urang ngantunkeun ieu alam dunya dosa urang parantos dihampura ku Allah maka insyaallah maut dina kaayaan sae maut dina kaayaan husnul khotimah. Amin ya Allah ya Allah. Dupi nu kadua baitna teh nyaeta tentang ieu mah jaro. Saur Sayyid Abdul Qadir waktos tebih ti Gusti rusim abdi di juru. Ngadeusan kadang pal Gusti wa wakil abdi dupi ayeuna abdi pribados dumeus mugi panangan Gusti kaluarkeun ka abdi. Janten urang sami ti dieu tawasul ka para rasul, hadiah ka para wakaluhun. Maksud dirinya teh urang ngajurungkeun ruh sabab urang jauh anggang sinaran makom Kangjeng Rasulullah. Urang aya di Indonesia, Kangjeng Rasul aya di Madinah. Janten ti dieu teh urang ngagunakeun ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa azwajihi firmi ajmain. Al-Fatihah surah kitu. Janten eta ngajurungkeun ruh margi urang tebih sama kaum Rasul. Wah enak sakitu urang ngajurungkeun ruh. Tapi parantos urang rugi sama kaum Rasul ka Madinah maka didinya urang deus ka Kangjeng Rasul hoyong nyaeta jaroh ka Kangjeng Rasul maka insyaallah ku Kangjeng Rasul rohani urang dirugikeun ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Kari sadaya saur katerangan man jarol ulama fakana majarol anbiya wa man jarol anbiya fakana majaroni. Sing saja man jaroh ka para ulama kaya jaroh ka para nabi jeung sing saja man jaroh ka para nabi kaya jaroh ka Allah Subhanahu wa taala.
Man ata'al ulama faqad ata'al anbiya wa man ata'al anbiya faqad ata'allah. Sing saja manu taat kepada ulama kaya taat kepada nabi, jeung sing saja manu taat kepada nabi kaya jarak taat ka Gusti Allah. Man angkara ulama faqad angkara anbiya wa man angkara anbiya faqad angkara Allah. Sing saja manu ingkar kepada ulama kaya ingkar kepada nabi, jeung sing saja manu ingkar kepada nabi kaya ingkar ka Gusti Allah. Tentang jaroh sareng Rasul, man jaroni ba'dal mauti maka nama yajroni fil hayati. Sing saja anu jaroh ka kami sabada kami maut kaya jaroh ka kami di mana kami nuju jumenang. Janten daya bentana jaroh ka Kangjeng Rasul parantos teh aya oge Kangjeng Rasul nuju jumenang sami insyaallah padilah keagungan kamuliaan anak maka bakal dipaparingkeun ku Gusti Allah sabda Kangjeng Rasul saja manu jaroh ka kami di mana kami parantos teh aya kaya jaroh ka kami di mana kami nuju jumenang. Tak sami antawis nuju teh aya cinarang nuju aya oge sami urang ngalaksanakeun jaroh ka makom Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wargi hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Di mana orang parantos jaroh ngajulungkeun rohani urang sina didugikeun ku Kangjeng Rasul ka zat Allah Rabbul Alamin. Mawi dinya aya silsilah. Aya silsilah teh tawasul. Ari tawasul teh ngait kana ngait muntang kanu muntang. Lamun urang teu bisa muntang deus ka Allah, sok kaitkeun urang kanu parantos deukeut sinaran Gusti Allah. Sareng Rasul, kun ma'allah wa ilam takum ma'aman kana ma'allah fa innahu yursiluka ila Allah. Anjeun kudu bareng sinaran Gusti Allah. Saupami anjeun teu bisa bareng jeung Gusti Allah, sok babarengan anjeun jeung jalma-jalma nu geus bareng jeung Gusti Allah. Saha geus bareng jeung Gusti Allah? Tuh para nabi, para rasul buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna parantos bareng sinaran Gusti Allah, maka urang bareng jeung Rasul kaya urang bareng didugikeun ku Kangjeng Rasul ka Gusti Allah. Maka di dinya urang wari samudayana tentang ngalaksanakeun sareng urang ka hadrat Allah, maka urang sareng heula sinaran Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam insyaallah baris didugikeun. Numawi silsilah didinya tawasul dinya. Numawi kapungkur wari samudayana aya nu disebut nyata Imam Hanafi anjeunna upami netepan teh sok di luhur cai. Jadi hari model bangsa imam atau nabi wali makan aya karomah naminana. Aya karomah teh kamuliaan buah dikul ada perkara anu ngabedah tina ada kebiasaan. Kalau misalnya ayeuna bisa nurus bumi, bisa ngapung nya. Gitunya pada ayeuna karomah para wali mah. Saur Allah fafiru ilallah kudu hibar anjeun ka Gusti Allah. Hibar ka Gusti Allah teh ngagunakeun tilu unsur. Kahiji hibar ka Gusti Allah teh nyaeta ku jasadna, kadua hibar ka Gusti Allah teh ku nyawana, katilu hibar ka Gusti Allah teh ku rasana. Jadi jasad, nyawa jeung rasa alat kanggo hibar dugi ibadah ka Gusti Allah. Mata san Allah fafiru ilallah teh urang teu bisa hibar kawas manuk ngapung oge wari sadaya. Sapertos para wali kapungkur wari sadaya urang nu penting hibar ka Gusti Allah ngalangkungan tilu unsur ieu. Hibar ka Allah nyaeta ku jasadna diatur ku ilmu fikih nu dibahasakeun syariat. Hibar ku nyawana diatur ku ilmu tasawuf nu dibahasakeun thariqah. Hibar ku rasana diatur ku ilmu usuluddin nu dibahasakeun hakikat. Nu dipamri ku urang hoyong tiasa ma'rifat mengenal Allah subhanahu wa ta'ala. Ayeuna wari sadaya Imam Hanafi sok ngatepan dina luhur cai. Dina hiji waktos muridna hoyong ngiring. Mama abdi cenah ngiring, da mama katinggalna osok ngatepan di luhur cai tapi hoyong ngiring. Hayu saur eta Imam Hanafi. Begitu berangkat ke pantai bersadaya tadinya Imam Hanafi manareleng we mapa dina luhur cai teh seperti engkang-engkangnya nyantan teu naon teu ngarelok teu ngarelok jantan anjeunna ngamang ngangkang
sadaya. Nah ari muridna mah nuturkeun ti pangkar. Ari muridna nganceleng-nganceleng suku teh eta wae ngalokna sukuna teh. Tah ketika isor eta muridna teh mama abdi kumaha cenah hoyong tiasa sama ka tengah ari itu. Oh cenah sor imam Hanafi sok we kieu ya Hanafi. Nah gitu nya. Mata urang oge upami dia hoyong mentas wahangan atau napi laut. Oke orang teh ngaoskeun ya Hanafi insyaallah bakal dikarelok Imam Hanafi putra anak murid nama hari tante begitu ayeuna ya Hanafi tenar ulang mau sadaya rasa ngiring berjamaah Allahu akbar biasa aya ruku aya sujud terus ayeuna salam ka Rasul salam ka kenca di waktu salam ka kenca bari samadayana aya karetep dina manahna saur eta Imam Hanafi kieu nah teu alus mun nyebut ya Allah gitu. Maka nyebut ya Hanafi langsung ka Gusti Allah. Tah begitu nyebut anjeunna nah teu alus mun aing nyebut ya Allah dikarelok langsung. Oleh sadaya untung baca waktu saha teh ku Imam Hanafi. Saur Imam Hanafi ari maneh kunaon? Abdi teh cenah kieu mah nah teu alus mun abdi nyebut ya Allah. Ari maneh jeung Allah wa henteu ari kau maneh ka saha ka mama kumaha aing ka ditu nabi. Jadi tawasul teh kitu. Kulantaran urang masih kena jauh jeung Allah, masih anggang jeung Allah, teu keur wau jeung Allah, sok wauhan jalma-jalma nu geus kira-kira eta jalma teh wau jeung Gusti. Maksana kitu tawasul teh. Jadi dina manaqib mah wari samadayana puncakna teh paling naon namina teh sakral teh tawasul. Maka dina tawasul kudu laras-laras urang muntangkeun salira urang dohir batina ka Gusti Allah ulah dianggap sapira keur waktu tawasul teh. Sabab urang masih kena angan jeung Allah. Masih kena jauh jeung Gusti Allah. Kan dina tawasul mah sadayana ruh teh anu saruci sarumping ari sadaya sing yakin. Sarumping ruh anu saruci teh menghadap ka Gusti Allah. Jadi lamun urang ayeuna leha-leha atawa napi naon heuh napi kurang semangat ori samadayana rek bisa nyamungkeun ka Allah kumaha jeung jalma anu geus bisa nyamung jeung Allah teh deukeun wau. Maka hikmah daripada Imam Hanafi tadi teh wari sadaya urang teh deukeun wau jeung Allah sok atuh wauhan jalma-jalma anu geus kira-kira wau jeung Gusti Allah. Kumaha aing we cenah ka ditu masih Imam Hanafi. Nu penting maneh mah da teh wau ka Allah, wau beuna ka kami nu wau jeung Allah sok we maneh mah ka kami kan kitu saur eta Imam Hanafi. Nabi ayat tawasul silsilah mentang ngait kanu ngait soal Al-Qur'an ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Eling ka sakabeh jalma iman kudu takwa anjeun ka Allah jeung teangan nu namina al-wasilah. Naon aya wasilah teh memang seueur wasilah mah. Gitu. Sagala perkara anu bisa nyantelkeun deuketna deusna ka Allah eta teh wasilah. So ayeuna misalna lamun bener urang ngaos Al-Qur'an, ku ngaoskeun Al-Qur'an bisa deus ka Allah eta teh wasilah. So ayeuna istighfar, ku istighfar bisa ngaraketkeun diri ka Allah, bisa deus ka Allah eta ge wasilah. Ku macakeun selawat bisa deus ka Allah eta ge wasilah. Maka nu namina wasilah kurang teh aya, kurang supri. Kitu nya. Sagala perkara anu mata kadeukeutkeun diri urang ka Allah eta teh wasilah. Pangawasan mingonan, pangawasan sasihan eta teh wasilah wari sadaya. Sabab naon? Sabab ku pangawasan mata kadeukeutkeun saleuran ning Gusti Allah eta teh wasilah. Ku zikir ka Allah, ku tawasul ka Allah seueur. Da sagala perkara anu mata kadeukeutkeun diri urang ka Allah eta nu namina wasilah. Cek Allah lamun urang bener takwa ka Allah sok teangan nu namina wasilah. Wabtagu ilaihil wasilah wajahdu fi sabilihi la'alakum tuflihun jeung jihad dina jalan Allah supaya maraneh meunang kabagjaan di pandangan Gusti Allah. Tah wari samudayana insyaallah ku ngalaksanakeun nu tadi dikawit ayeuna ngaoskeun Quran, ngaoskeun tanbih, ngaoskeun tawasul, ngaoskeun manqobah, sinaran doa ayeuna ditutup ku hikmah ilmiah. Insyaallah wari sadaya sagala rumpi urang manaon namina teh rohani urang masih anggang jeung Allah masih kena jauh jeung Gusti Allah insyaallah ku ngaraketkeun
urang dina ngalaksanakeun manakib suneme insyaallah urang baris dugi ka Gusti Allah ditampi sanes kanten amal ibadah ku Allah atas anugerah ti Allah urang samudayana insyaallah tambah ibadahna tambah ilmuna tambah amalna insyaallah urang baris aya dina rahmat pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan aya manfaat, aya barokah kanggo sadayana dina sasi Dul Qa'dah akhir urang bade mayuna nyaeta sasi naon? Sasi Rayagum atau napi sasi Dul Hijjah. Di mana dina sasi Dul Hijjah ieu insyaallah urang samudayana baris ngalaksanakeun nyaeta kegiatan-kegiatan mangrupikeun kurban, mangrupikeun salat dina hana sinaran sanesna mudah-mudahan dibarokahkeun bisa urang tua. Terakhir sok sanaos tadi parantos simkuring ngeun doa ti sadayana suratul Fatihah kamaupun incu aya di TMC mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyawut saneskan kanyawatna kalau disukeun saneskan kesehatan anak. Allahumma shafil amrod al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.